Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun mitra kaum dangu. Wadiabala dongeng aki sadaya. Tebang dangu deunya sareng aki di acara anu maneh nyata dongeng Sunda di kanal YouTube Tepas Sunda. Urang ngeureuyeuh deui neraskeun hanca nu katunda dina jejer lakon Satria Langlang Jagat bagian ayeuna teh anu ka 104. Kumaha lalakon satrasna lalampahan Sanjaya si Jawara Pedang Dewa teh urang Bandungan we sakedap deui sasarengan. Daramang sadayana, alhamdulillah nya upami daramang mah mugi-mugi wae sadayana tetap di paparinan kesehatan, boh lahirna, boh batina. Oge dijembarkan manahna, dilancarkan rizkina, serta ditebihkan tina balaina. Amin, ya rabbal alamin. Hapunten bilih baik sonara dangga guru pemirsa, kumargi. Seueur nu hajat ya teh, sanaos rada tebih ti aki anu hajatna tapi sound systemna bebeledugan ya. Tembus ke tempat rekaman aki pangintennya rada kadangu ieu ke. Tapi sanaos kitu mugi-mugi wae nya teu pangaruh teuing nya kana dongengna. Mugi-mugi masih tiasa kabandungan nya. Pamirsa sadayana anu nembe mancon nembe ngadangukeun mangga ulah asa-asanya kantun di subscribe poe di toel pelebah tombol loncengna supados aya notifikasi upami akin raskeun hanca dongeng. Hatur nuhun kasadayana nu parantos subscribe, like, komen, oge nge-share dongeng-dongeng aki. Mugi-mugi wae sasarengan urang ieu tiasa ngareuh-reueuh seni dongeng Sunda supados tetep aya, tetep rame, tetep nanjeur, tetep waluya di nagri nyalira. Waluya dongeng Sunda, waluya ki Sunda urang ngamparkeun di samakabutanana, sor bajigurna sareng aya rarawuhan. Oge katimusna nya. Mangga kaparayun sadayana. Jarak di tempat newaki geneng Sakarat ke Gunung Sasab deh lumayan jauh. Meakeun waktu leuwih ti sapeuting jeput. Dina wanci peuting lima urang utusan ti Gunung Sasab teh giliran sarena dina tonggong kuda. Lamun nu duaan sare nu tiluan jaga bari mawa kuda. Sedengkeun Ki Gendeng Sakarat mah ti brawe sare ti sore keneh ge. Kawas anu geus teu paduli kana kaayaan dirina. Tepi kamletekna srangenge dina wanci isuk. Ki Gendeng mah anu memang tukang sare masih meureumkeun panonna. Sora kerekna kadenge lalaunan. Tapi sanajan keur sare Ki Gendeng Sakarat tetep bisa ngarasakeun sarta awas kana sagala kajadian. Manehna apal sawaktu kuda teh ngadadak lumpat na ngalaunan tuluy ngaranegeureun. Rombongan kuda nu newak Ki Gendeng Sakarat teh dihadang ku dua urang aki-aki. Nu saurang bukna bodas panjang diikat kulawan beureum make jubah kulawu sarta nyakelan tongkat warna coklat. Sedengkeun nu saurang deui mah bukna teh ponok sarta butak di tengahna make jubah warna beureum. Leungeuna nyakelan tongkat warna bodas anu tungtungna seukeut kawas jamparing. Warung kere, sampeurkeun maranehna.
Tanya ayah tujuan naon gitu ngahadang lampahan urang. Ceklah Sogani. Nitah ka salah seorang baturna anu katelah balung kere. Balung kere teh awakna kuru mani begang pisan papakeanana tetambalan sarta sararweh di ditu di dieu kawas baramaen. Kusabab eta manehna teh digelaran balung kere anu hartina tulang miskin. Tapi sanajan tagogana kawas kitu balung kere teh kawentar wanian. Leber kuawanen teu sieun ka saha bae oge. Balung kere ngagajleng dina kudana tuluy nyampeurkeun ka dua tokoh kolot anu ngahadang rombongan utusan ti Gunung Sasab. Panon celongna balung kere anu jero nyumput dina kongkolak neuteup tiis ka dua urang aki-aki anu tayalian Ki Lumaksono anu katelah si Malim Lini jeung Ki Parandito anu gelarna si Juru Bungkem. Anjeun duaan cang loba gaya euy, make ngahadang rombongan kami sagala rupa. Malim Lini, Juru Bungkem. Kami taya watu euy keur ngalayanan anjeun duaan. Leuwih hade anjeun duaan di ganjang eta nyinggah lah di tempat. Tong gagayain kitu padangrang pedengkring ngahalangan kami. Ganjang nyinggah samemeh kami bea kasabaran yeuh. Ceuk balung kere. Ki Lumaksono jeung Ki Parandito katempo tenang bae nyang hareupan balung kere teh. Pok Ki Lumaksono nyarita ti heula. Kami apal ka jalma anu ditewah ku anjeun sabatur-batur. Kami wanoh jeung manehna. Ki Gendeng Sakara teh sobat kami. Jadi gancang lepaskeun manehna atawa kami bakal murka. Hei! Gendeng Sakarat, hudang, iya kami datang yo. Ki Parandito ngagerok kaki Gendeng Sakarat. Ki Gendeng Sakarat bari tetep beureum ngawalon. Sanajan sorana teu pati tarik. Iya, ulah ge apa anjeun Parandito jeung Lumaksono. Senang bae sobat, kalem we. Balung kere leumpang nyampeurkeun ka Lasogani. Kadua ngadenge sorangan nyabieu kan ancaman maranehna. Mani amis pisan nya. Amis waduk sah. Gancang sampeurkeun kitu. Sanghareupan dua aki-aki peot eta. Pedaran sakalian. Ceuk Lasogani kalah nyentak ka balung kere bangun ambek. Siap. Lamunnya teparentah tika tuanya, kuring bakal ngalaksanakeun na bari jeung suka hate. Siap tenang we katua. Walon balung kere siganunya. Balung kere teh balik deui ka hareupeun Malim Lini jeung Juru Bungkem. Ya, anjeun ngadenge sorangan bieunnya parentah tika tua Lasogani. Yen anjeun duaan yeuh kudu dikulub diseupan. Heh, seupan deh kawas cau kepok we diseupan. Yen anjeun duaan yeuh kudu dipodaran. Saran kuring mah euy, mendingan ge anjeun duaan euy geura pasrah we. Kuring yeuh boga cara maehan anu teu nimbulkeun nyeri. Cek balung kere bari leungeuna ngaragamang kana gagang kampak pakarangna anu diselapkeun dina cangkengna. Kurang ajar. Manehna nyarita sangeunahna Juru Bungkem. Cek Malim Lini bari ngarindat ka dulurna. Juru Bungkem masih cicing senengkeun balung kere geus nyambut kampakna bari jeung salsenaker. Tahnya ayeuna mah geus wancina, geus waktuna euy. Pikeun balung kere ngadadak hese nyarita. Kulantaran Ki Parandito leungeuna ngolebat newak angin di hareupeun dadana tuluy leungeuna ngeupeul tarik kawas anu newak laleur. Ki Parandito geus ngagunakeun jurus pambungkem andelanana
ka Balung Kere. Tapi Balung Kere masih maksakeun cacarita bahamna kawasan anu hese dibuka. Sirahna jadi miring ka kenca, miring ka katuhu, kadang mah leugeugan. Lasogani anu nempo ti kajauhan ngagero. Jadi tanah naon mana di Balung Kere? Ngaki-ngaki itu pugus ya wah. Di ngaki. Balung Kere bari itu tunjuk kaki Parandito. Mana tadi bungkem ku batur siga nama. Cek Tamboy anu cicingna tepati jauh ti Lasogani. Lasogani ngodok sakubajuna. Hiuk wut pakarang Rusia mangrupa bentang segi dalapan dibalelogen ku Lasogani ka arah Ki Parandito. Juru bungkem gancang ngagendahkeun leungeun ka tuhuna anu ngeupeul wut blesat aya sinar beureum ngablesat tina dampa leungeunna Ki Juru Bungkem. Sinar beureum mapak datangna bentang segi dalapan pakarang Rusiahna Lasogani. Hiuk-hiuk wut tuar bledug. Kadenge sora anu ngabledug tarik haseup mulek saharita. Balung Kere ngacungkel labuhna diuk bujurna karasa linu sabab cungcurunganna ti teuneut pisan kana batu. Tapi manehna teu bisa ngagoak sabab Ki Parandito sanggeusna nakis seranganna Lasogani. Leungeun katuhuna ngeupeul deui cara tadi. Tamboy, wayoy, podaran ada dua orang aki-aki teh tuman. Ulah loba nyaritanya. Ceuk Lasogani ngagero ka Tamboy. Hiap katua. Tamboy anu awakna gendut budayut ngagejleung tina tonggong kudana. Seret. Bedog gerubak anu salila ieu ngagaplek dina cangkengna minangka kokojo pakarangna dilugas ku Tamboy. Teu loba cacarita deui Tamboy langsung narajang ka Ki Juru Bungkem anu nangtung rada hareup ti Malim Lini. Hiuk wung. Bedog gerubak ngadius ngahiung rek narok sirah Ki Parandito. Tapi di luar sangkaan Ki Parandito teh henteu nakis ku tongkatna. Ki Parandito ngedadak ngaleungit awakna sabab manehna ngagajleng mundur dina gerakan anu kilat naker. Hiuk plos atuh kadekan bedog rubakna Tamboy teh ukur ngahanca tempat kosong. Eleungiteun sasaranana Tamboy jadi ngagilek narajang ka Kilumaksono. Hiuk wung Kilumaksono atuh gancang ngahembatkeun tongkatna ka luhur. Bikin mapag sada nakis bedog rubak na Tamboy. Hiup. Prang. Trak. Seseket bedog Tamboy teh semplak. Bedog Tamboy jadi rompang. Tamboy ngaranjuk rewas. Sakedapan manena ngilikan bedog nanu rompang. Wayat kolot siang ngarusak bedog aing. Bedog karuhun dulu teh. Hiat. Sanajan seseket bedog na rompang tapi Tamboy apal. Lamun congo bedog nama masih seket. Aduh gancang. Congo bedog na teh ditojoskeun kana beuheung na Kilumaksono. Nudi tarajang ukur ngamiringkeun badana saeutik tapi Tamboy gancang nuturkeun gerakan miring na Kilumaksono. Congo bedog teh tetep nyuruntu rek ngagabras kana beuheung na Kilumaksono. Tapi untungna Kilumaksono masih sempat ngangkat tongkatna. Hiuk cereb. Congo bedogna Tamboy jadi nancep kana tungtung tongkatna Kilumaksono. Tamboy ngerahkeun tenaga jerona, tungtung tongkat Kilumaksono jadi beureum kawas anu dibeuleum.
Kilmaksono tengah antep gitu bae, maneh nage gewat ngerahkan tenaga jerona ngaliwatan tongkat coklat na. Bedogna tamboy jadi marong, berum kawas besi, asak melem. Sanggis gitu, Kilmaksono gancang niup ke arah bedogna tamboy. Fuh! Prak! Bedog tamboy teh pecah paburantak jadi sebeberapa bagian. Rag-rag-ragan kabeh kana taneuh, pecahan bedog teh jadi hideung leuseung kawas areng. Tamboy tepi ka olohok bengong, nyaksian pakarang andalanana ancur jadi areng. Kilmaksono teu micin kasempetan suku katuhuna anu dieusi ku tanaga jirona ngadius ka arah hareup. Hiuk! Bung! Tajongan Kilmaksono nenggal pisan ngahancak kana hulu angena tamboy. Panon tamboy ngabureuleng awakna ngalipet ka hareup bahamna nyebrotkeun getih seger. Dalik deug. Dalik deug. Bari da dalik deugan tamboy teh mundur, ungked ungked. Blak, tamboy rubuh saharita. Nangkarak bengkang pas pisan dihareupeun suku kudana Lasogani. Tiwas! Cek balung kere ngagero tarik. Tiwas-tiwas banget sia. Maju belagung. Tarajang eta dua aki-aki teh. Sentak Lasogani. Ciat! Balong kere ngagero tapi can ngagajleng atawa nyieun gerakan naon-naon. Ciat! Kadenge deui jeritan balung kere bari culang cileung neneangan kampakna anu tadi rag-rag sawaktu manehna labu. Ciat! Kadenge deui jeritan balung kere leuwih tarik tibatan tadi. Tapi Lasogani ngacorela turun tina kudana hiu kempleng. Aduh! Cleng kalayang kubrak. Balung kere nangkarak bengkang beungeutna beureum. Tina pipina ngagaralang tapak tampilingan Lasogani anu geus kaliwat amek. Rupa sedan, maju, perenan dua aki-aki eta, kencang. Cek Lasogani ngagero kabaturna anu sejen anu tumpak kuda digigireun ki geuneng sakarat. Napas setan anu beungeut na teh pikasieuneun balaku bulu halisna kandal panona rubak bolotot pukna kiriting keribo tapi panjang ngarerwik satemi banda pangawakan anu jangkung badag jeung buluan manehna gancang ngalolos tumbak nu seseukeutna mangrupa trisula tina sisieun palana kudana. Geus katingali ari calon mayit mah. Anjeun ge bakal kojor kawas batur anjeun apa setan. Ceuki gendeng sakarat anu masih diuk bari sare dina tonggong kudana. Napa setan ambek manehna rek nojoskeun tumbak trisulana kana beuteungna ki gendeng sakarat. Tapi kaburu kadenge ngahaukna Lasogani. Lain aki-aki eta belegug. Udah dikukumah dawanan mah yang di amek ku ratu mana teh. Itu tuh anu duaan kudu dikojoran mah. Napas setan atuh gancang ngagajleng maju ke arah kiparan dito. Tembakna nyewuk manit tarik. Kiparan dito ngagajleng mundur. Nyingkahan panarajangna napas setan. Satluina. Kiparan dito teh ngegentakeun tongkat bodasna ka arah napas setan. Plesat. Aya camparing beusi anu ngeblesat kaluar tina tungtung tongkatna kiparan dito. Eta camparing teh ngandung racun sarta tenaga anu bedas kacida. Napas setan gentak muterkeun tumbak trisulana. Pikeun ngababat camparing anu ngeblesur ngarah kana dadana. Hiuk. Wer. Wutut. Trang. Bledug, jamparing teh ngebledug bitu. Sawaktu amprok jeung tumbakna napas setan nimbulkeun kilatan seuneu beureum anu ngalentap-lentap.
War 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 deb. Napas setan muihkeun tumbakna sarta diturunkeun di sagigireun badana. Gayana meni gagah bari dua suku nage ngajegang. Ki Parandito maju, maksud nama rek narajang ka napas setan. Tapi dipiheulaan ku napas setan. Napas setan ngagentakeun napasna ka arah Ki Parandito. Fuh! Aya gelombang angin panas tarik naker bari jeung bau sagala rupa. Bau jengkol, bau peuteuy, bau jalma nu teu ngosok huntu tujuh mulud. Pokona mah bau setan. Awak Ki Parandito tepi ka mecleng tuluy ngajungkel rubuh. Sirahna karasa lenglengan lieur ku ngambe bau napas setan anu kacida bauna. Ningali dulur sapagurona rubuh. Ki Lumaksono gancang ngetrukeun tongkatna kana taneuh. Getruk taneuh ngadadak oyag dari naker kawas aya lini anu badag. Awakna napas setan. Kapeclengkeun ka arah luhur, manehna leungiteun kaseimbangan badana. Ki Parandito ningali aya kasempetan kitu. Manehna nu geus ngawasa kana dirina deui gancang ngagentakeun deui tongkatna. Plesat. Jamparing besi teh ngablesat tarik nyuruk ngarah kana dada belah kencana napas setan. Wut, jreb, bledug. Jamparing ngabledug deui. Sanggeusna nancep kana dadana napas setan. Jajantung napas setan hancur lebur bareng jeung paburisatna bagian-bagian awakna napas setan anu oge milu hancur. Lasogani teu sadar kana kaayaan napas setan sabab sawaktu Ki Lumaksono ngetrukeun tongkatna tuluy taneuh teh oyag meni rosa. Awakna Lasogani oge kapeclengkeun. Tuluy ragrag ninggang pisan kana awakna balung kere anu geus katindihan kukudana tamboy anu ngarampeol potong sukuna. Dua awak baturna balung kere oge anu keur kapiuhan di luhur kuda milu mecleng sarta nindihan kana beungeutna balung kere. Cek balung kere cenghap-cenghapan katindihan kulobaan. Hiji-hijina batur balung kere anu masih ngajaga Ki Gendeng Sakarat nyaeta si Sosor Ponok. Katalah kitu kusabab beuheungna teh ponok naker sengkek kawas eueuh beuheungan. Hiji-hijina anak buah Lasogani anu salamet. Sawaktu awakna kageuweungkeun tarik kulini anu diciptakeun Ki Lumaksono, manehna mah gancang nyekelan pageuh kana palana kudana. Sanajan manehna tetep ngagedebut labuh ka gigireun kuda, tapi nah henteu tarik sarta teu nimbulkeun tatu. Sedengkeun Ki Gendeng Sakarat, awakna katempo nangkuban kana beuheung kuda, tapi si Raja Molor teh tetep bae tibra sare. Malah masirahna teh dipiringkeun dina beuheung kuda kawas kana bantal bae. Sora kerek nage masih kadenge lalawunan. Balung kere, balung kere, jagaan tawanan. Kemana maneh teh, balung kere? Kemana sia, kabur maneh teh? Lasogani anu kumisna kanal sarta buukna rada butak di bagian tukangna gogorowokan ka balung kere. Iya kedua kuring mah iya dihanya biar kawungan atau engap ya. Aduh ulah bari didiukan di, ya aduh. Kadenge sora balung kere pikarunyaeun nembalan dihanapeun kuda jeung dua awak baturna nu patumpuk sarta didiukan ongkoh ku Lasogani. Sorana laun nahan kaeungap, balung kere ukay-ukayana yang ngabebaskeun dirina anu katindihan ku awak kuda jeung dua urang baturna.
Lah sogani teh teman duan ga balung kere siga nama masih hambak. Manehna kalaka mere parentah ka sosor ponok. Sosor ponok, mayo sangharupan dua aki-aki teh. Keun kaula anu ngajaga tawanan, kaitu mayo. Nak kita cari kuring kiri parentah itu teka tua atuh. Pasti nama mengalami tenan waktu terbaruguh lah. Kalah nitah sinapa setan bau jengkol. Kalah nitah si tamboy tukang hitut. Terbarucu silut. Hilik kukula orang perenan. Cik sosor ponok. Bari gancang maneh nanga lolos pakarangna anu diselapkeun dina gigiran palana kudana. Pakarangna sosor pondok teh mangrupa tumbak anu seseukeutna teh mangrupa arit melengkung. Seseukeut arit tumbakna sosor pondok katempo gugurilapan. Katojo ku cahaya panon poe, sosor pondok ngalengkah ka hareupeun malimlini jeung juru bungkem. Sedengkeun lah sogani mah kalah ngagajleng kana kuda di sisieun kudana Ki Geneng Sakarat. Ieu si monyet kolot batur mah ribut tarung bak bik bak nanonkeun nyawa. Ieu kalah ka ngeunah we ngeunah molor kerek nyegrek. Amun sagaing teu diparendah mawa manehna hirup-hirup ka hareupeun Kanjeng Ratu. Geus dipodaran da ditata tadi ge ku aing ieu aki-aki ka sebelan yeuh. Ceuk lasogani. Dina kaayaan kitu. Aya hiji bayangan nu ngadadak datang ka arah dinya, curelat kalayang cele. Ngahadang nangtung di hareupeun antara sosor ponok jeung dua tokoh kolot. Ki Lumaksono jeung Ki Parandito. Anu datang teh seorang awewe tengah tubuh. Di samping jangkung make kabaya beureum. Leungeun kencana ngelek boboko sedangkan leungeun katuhuna nyaklan nyiru anu disuhun dina luhur sirahna. Ulah gara lutu hae yeuh pan cape heuh. Nah si Aki nage ngadongengkeun gelut mah cape. Deuh ripuh kana napasna. Ke, leuhula kabehannya. Tah, iya iya. Ibi ya nyanak awug, nya amis, nya lawas, gira iya pokoknya. Pokoknya mah awug ibi mah matak dedeyin cek sasaha gesok. Gira jarajan hula, mumpung hanet kene. Tah iya tah, ayaku kurau alias urap jagong. Warek gira, tanaga ngalipet ganda jajan iya mah. Sok jarajan hula. Beres jarajan gampil dituluykeun gelutna. Ulah hari uang da pasti dituluykeun nu tarung mah. Sok jarajan heula geura. Mumpung masih aya. Rek nganyuk ge mangga lah. Nuju ripuh sararepi calan teh. Pohar apa miarsanya? Jawara awug sakti habujang ngajorelatnya deuh. Sakitu heula panginten dongengna pamirsa lalampahan Sanjaya dina lakon Satria Langlang Jagat bagian anu ka-104. Cagatu urang tundun heula dihandeuleum sieum geusan sampeureun urang tunda dihanjuang siang geusan alaeun urang sambung deui di bagian anu salajengna mugi-mugi teu aya halangan harungannya. Pamirsa sadayana atuh hatur nuhun. Perantos setia ngadangukeun, setia ngadepongnya. Oge ngabandungannya. Salami ieu dina acara dongeng ti tepas Sunda anu dipadar ku aki.
Mugi-mugi wae sadayana tetap aya dina ginanjar kawilingan teu kirang sapapaosna atuh ayeuna mah kina bade maosan heula panginten pairan utus lebet di bagian anu kamari nu ka 103 nya. Aya saha wae urang bukaan heula nya. Aya Kang Den Jalu hadir saurna ti Paneglang, aya Kang Iman Mail sanaos jarang komen tapi teu kantos ka kantun dongengna mah Ki Prung ah hatur nuhun. Aya Kang Komarde ti Gunung Puyuh Sumedang. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sampurasun rampes. Mugi aki kalih kulawargi oge mancomania daramang sadayana Sumedang ayaki. Amin, hatur nuhun. Kota Bandung, Kota Kembang, kaendahan Balarea. Entong bingung, tong salempang diupahan Kusanjaya. Kota Bandung, Kota Kembang, peranti ngahiji urang. Entong bingung, tong salempang bisarwiti istri lenjang. Kota Bandung, Kota Kembang, peranti nyinglar kapusing, matak lanjung kana tarang bisarwiti nganggo lejing. Merecet pisan ki pohara. Aduh, di lejing gitu. Aduh, pohara atau di lejing banyak. Mangkaling baheno galeupeutnya dibeungkeut. Kang Anjar Wibawa mancur teras aki samuhun hatur nuhun. Kang Yana Suryana oge di Cibaduyut hatur nuhun. Waluya dongeng Suna. Aya Ipa aja tasik hadir lanjut ki sumuhun. Cing sehat dengan dongeng na amin. Teh Anita Parel calik teras dina jojodogna Kang Anang Brahma. Oge waalaikumsalam rampes luar biasa ya carios teh ki. Ngawitan gelut dugi karoman cinta ge aya Prung ah Jatinangor manco salawasna. Dongeng Sanjaya mah kumplit. Tibudak orok dugi ka anu ratusan taun aya cobi nya. Eta we siluman tujuh nyawa tuh. Tos 215 tahun yuswananya. Tacan eta panginten tah. Katumiri sutra dan lain-lain deh pokona mah. Teh Nuraini Silvina Dewi, alhamdulillah aki hadir di Mancoki channel Tepas Sunda Hanupis aki mugi aki sakeluarga sehat rasa dan penang dengan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kang Asep, sepuluh assalamualaikum ki Cibuntu hadir Manco Prung ah. Prung atur nuhun. Paneglang Banten hadir ki teh-teh nyi nya di Mandalawangi. Teh ini Suheni di Batam mugi alhamdulillah perantos maranco di para manco mania mugi urang sadayana aya dina kawilingan sadayana amin. Amin ya robbal alamin. Kang Ahmad Tajudin Tangerang hadir ki salam kanu geulis bisarwiti mugi awugna makin montok. Awugna beuki montok cenanya. Ayah Carga di Karawang hadir manco deui mugi akina sing sehat amin. Kang Tajudin Pijit oge ti Sumedangna hadir teras manco teras. Aki atur nuhun dongengna aki mantul. Atur nuhun. Teh Estrella Delit Satya Kasanjaya kitu oge Kang Asep Saipulo manco terasnya dina pedaran dongeng Satya Langlang Jagat sauna. Kang Nugraha Wewok di Serang, waalaikumsalam rampe siap manco ki mugi aki sakeluarga sehat walafiat satrasna amin. Kang Didin Jamaluddin sok ah manco teras sambarkeun sama kabuitan Waluya budaya Sunda. Amin. Kang Ade Sukarna mantap ki hatur nuhun Kang Ade. Kang Hendi Rustani oge di Jepara hadir, waalaikumsalam hadir deui. Rampe sadayana sehat aki sakeluarga sadayana amin. Tendan Ramadani ti Garutna raskin hancah nupis ki sami-sami. Kang Jaya Sumenar di Jakarta Timur manco teras, mugi aki sakeluarga sinarang manco mania ya dina kawilingan sehat walafiat diseukeun di sinu halal sareng barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Waluya dongeng Sunda Waluya. Teh Linda Imut siap manco Kang Setia Budi oge Satya manco hadir bari biasa sorkop dutna sareng aduh tegep. Teteh Tami Maliha di Ciamis. Alhamdulillah manco deiki. Sanjaya tos medar. Kang Hobir Mutahar tasik hadir sor ah mangga Kang Usmanto oge ti Palihan Garut manco bari Siduru. Kang Prabu Arjuna mantap sanjayaki. Kang Rahmat Hidayat oge siap hadir mugi akina cing sehat amin. Teh Dr. Yulina Belia ti Tasik Wilujeng Wengi manco ka Kang Sanjaya akiku. Mohon hatur nuhun. Kang Bada Arya Kemuning assalamualaikum waalaikumsalam. Ki kumada mang alhamdulillah. Bada Arya Kemuning ki manco teras hatur nuhun. Kang Maman si Balagadona ti Kuningan oge hadir manco Kang Agus Setiawan alias Bah Agus ti Jati Handap. Rampes waalaikumsalam siap Satya Manco. Waluya dongeng Sunda Prung ah Prung. Teh Wiwin Wiwin waalaikumsalam alhamdulillah hatur nuhun ki Wiljeng Wengi Subang hadir hatur nuhun. Mama Andri Maulana Karawang oge tidu karena alhamdulillah manco teras hatur nuhun. Kang Asep Rahmat oge hadir teras manco Kang Didi Wiguna oge sami. Aya Teteh Elhatman 143 alhamdulillah Cianjur Makassar selalu hadir manco ki hatur nuhun pisan sami-sami.
Kang Topik Abadi, alhamdulillah manco kircon. Kang Ariel Tison hadir ki, mohon alhamdulillah ki damang sakula warga aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala tur dipasian rezeki nu halal amin. Mangga ki gerak keureuy dongeng na mangga, siap. Urang keureuyeuh nya. Kang Etobri ti Pasuruan, manco mania Pasuruan. Waalaikumsalam aki Pasuruan Satya Manco. Hatur nuhun Kang. Kang Warsa Sutisna geus soreang hadir manco, Kang Asep Kurniawan ogi manco teras ti caringin padarang mugi aki nasing sehat salawasna amin. Kang Lesmana Maulana Ajib sauna jajar jempolna Teh Isyuliani oge sami mancoki ngajajar jempolna. Aya Kang Amin Aminuddin Garut hadir manco teras ki sumuna tur nuhun Kang Amin. Kang Asep Suherman di Bekasi hadir manco selalu alhamdulillah tos medardi carios satria langlang jaga ti channel Tebas Sunah tur nuhun aki sami-sami. Mugi aki aya dina kawiljengan sinareng kawalayan amin amin ya rabbal alamin. Pamirsa sadayana sakitu heula panginten dongengna anu tiasa kapihatur rungi ieu. Akina panginten amit mungkur heula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios cagah hanca.